A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu ittakhadallahu waladan subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ard. Bal lahu ma fis samawati wal ard. Bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Sadaqallahu a'lam. Wa qalu lan pada ngucap ya Yahudi biwawin kalawan nganggo waw wadunaha lan oranana waw. Ayil Yahudi wa Nasara lan pirang-pirang Nasrani wa man za'ama lan man za'ama kangnya kaya si man anal malaikata ing satune pirang-pirang malaikat banatullah iku pirang-pirang anak wadon Allah. Ittakhadha ngalap Allah sapa Allah waladan ing anak. Qala ta'ala nalika ya Allah ta'ala subhanahu maha suci Allah tanzihan kalawan nyuciaken temenan lahu kepada Allah anhu saking ittakhadha Allah waladan anu saking ittikhad al-mafhum min ittakhadha ballahu ma fis samawati wal ard balikan tahi tetap kepada Allah maka samawati kang tetap ing pirang-pirang langit wal ardi lan bumi milkan milike wa khalqan lan makhluke wa abidan lan hambane lan pirang-pirang hambane wal milkiyatu lan utai sifat milik sunafi iku nganapiakeun ya milkiyah al wiladata ing ngalahirakan wa abaro lan gawe ibarat ya Allah bima kalawan lapan mak tagliban karena ngalindi lima kedai barang layak kilu kang ora berakal ya sima kullun lahu qanitun utawi sakabehe lahu kedai Allah qanituna iku kang anut kabeh atau qanituna iku kang nurut kabeh muti'una tegese kang taat kabeh kulun bima yuradu utawi sakabehe iku tetep kalawan barang yuradu kang dikarepaken ya sima minhu saking Allah wa fihi lan tepihi ing dalem kullu lahu qanitun taglibul akili utawi ngalindi hakene kang berakal badi'us samawati wal ard utawi ya Allah iku kang ngadamel kalawan orana contoh iku kang ngadamel kalawan orana contoh pirang-pirang langit lan bumi badi'us samawati wal ardi utawi ya Allah khabar mubtada mubtada huwa utawi ya Allah badi'us samawati iku kang ngadamel pirang-pirang langit wal ardi lan bumi mujiduhuma tegese kang nganakaken karone samawati wal ardi la ala misalin orang nana ing atase contoh sabako kang dingin ya misal wa idza qada amra fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa idza qada lan tatkala ngarepaken ya Allah aroda tegese ngarepaken ya Allah amron ing sawiji perkara ijadahu tegese nganakakene amron fa inna ma yaqulu mangka angin pastine ngucap ya Allah mangka angin pastine ngandika ya Allah lahu kedue amron kun ngandika ing kun becik ana sira fayakun mangka ana ya amron aya fahuwa fayakun mangka ya fayakunu mangka utawi dia amron yakun iku ana ya amron namun dibaca naropa fayakunu mangka utawi ya amron yakunu iku ana ya amron aya fahuwa yakunu tegese mangka utawi ya amron yakunu iku ana ya amron wa fi qiraatin lan tetep dalam sawiji qiraah mah binas bi kalawan dibaca nasab jawaban hal ngajawaban
lil amri kedua amar, panawalaya amar kun. Fayakuna maka sebab yentah ana ya amron gitu. Karena penapa sababia yakuna dinasabkeun ku an mudmar. Wa qala alladziina la ya'lamun lan ngucap alladzina sapawong akeh kang la ya'lamuna orangna pada weruh dia alladzina aya kufaru Makkah tegese pirang-pirang wong kafir Makkah di Nabi kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam ngucap-ngucap laula yukallimunallah laula anak tah qoranana hala tegese hal anak tah la qoranana yukallimuna larasan na ing kita Allah sapa Allah bi annaka kalau satu mesira rasuluhu iku utusan Allah au ta'tina atawa teka na ing kita ayatun apa ayat mimma saking barang iktarahna kang jaluk atau kang iktarahna kang musulakan atau kang jaluk kang nyaranakan kang jaluk kita huing mak ala sidkika ingatase bener sira kadzalika qala alladziina min qablihim kadzalika kaya mengkono makola haulai aya kama qala tegese kaya oleh ngucap haulai sapa sabudayana alladziina qala ngucap alladzina sapa wong akeh min qablihim saking sadurunge alladzina saking sadurunge alladzina fil kufri ing dalam kufure wal inadi lan angase fihi tasliyatun li nabi sallallahu alaihi wasallam iku tetap fihi ing dalam qala alladzina min qablihim tasliyatun utawi panyabar-nyabar atau panyombo-nyombo li nabi kudu nabi sallallahu alaihi wasallam qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Teman-teman wis mertelakakeun isun agung. Al-ayati ing pirang-pirang ayat liqaumin kedua kaum yuqinuna kang ngayakinakeun ya kaum yang lamuna tegese pada weruh si kaum ana ing satuhune ayatun iku pirang-pirang ayat fayuqinuna mangka pada iman ya si kaum. Faktirahu ayatin ma'aha ta'anutun maka utawi jaluk ke ayat maka utawi nyaranakeun atau ngusulakeun ayat ma'aha sertane ayat ta'anutun iku ngewuh-ngewuh inna arsalnaka bil haqq inna satune isun agung arsalna iku ngutus isun agung ka ing sira ya Muhammad bil haqi kalawan hak bil huda tegese kalawan hidayah kalawan petunjuk basyron kalekan ngabungan man ajabakan ijabahan yasiman ilahi maring hak bil jannati kalawan surga wa nadhiron lan hale mamedeni man lam yujib kang orangna ngaijabahan yasiman sama yujibu sukun be nakulam bertemu dua sukun terus picen ya daripada dua sukun bertemu jadi lam yujib maka orang ngaijabahan ya kan orang ngaijabahan ya siman ilaihi maring hak bitnari kalawan neraka wala tusalu an ashabil jahim wala tusalu lan paraden jaluk siraan ashabil jahimi saking kang anduan neraka jahim anari tegese neraka ayo kufar tegese pirang-pirang wong kafir malahum lam yu'minu ing apa atau malahum ing apa lahum kedua kufar lam yu'minuna kang orangna pada iman ya si kufar inna ma'alikal balagh pastine wajib ing atas sira al balagh apa naka akan apa nyampe akan wa fi qiraatin lan ing sawi qiraat bi jazmi tas'al kalawan jazmel apa tas'al nahyan hale nahi hale fi'il nahi atau hale nyegah
walan tarda wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu ittakhadallahu waladan subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah, golongan Yahudi berpendapat bahwa Uzair itu adalah putrana Allah Subhanahu wa taala. Orang Nasrani pun punya ideologi, cek maneh nama Nabi Isa itu adalah anakna Allah Subhanahu wa taala. Malah musyrikun Mekah ge anu bararodo kaum jahiliyah henteu eleh siap. Manehna boga pendapat bahwa malaikat-malaikat itu adalah putri-putrina Allah Subhanahu wa taala. Maka pikeun menanggulangi kesesatan-kesesatan anu menyebar di kalangan Yahudi, Nasrani bahkan musyrikun Mekah, Allah turunkan dia ayat. Jadi dia ayat turunnya gitulah gara-gara Yahudi berpendapat Uzair adalah anak Allah, ari Nasrani menganggap bahwa Yesus Kristus itu adalah anak Allah, ari orang-orang musyrikun Mekah menganggap bahwa malaikat-malaikat Allah itu adalah putri-putrina Allah. Akhirnya turun dia ayat. Cek Allah wa qalu. Tapi dijelaskan apa? Biwawin. Anu make wao jadi waqalu dalam Quran urang. Waduniha. Aya itu make wao. Kumaha jarina? Qalu gitu doang. Wao dipicen. Berarti lamun teu make wao eta diakofkeun kana itu teh. Waman azlamu teh. Waman adlamu mimman mana'a masajidallah. Ke surahna ke lain lamun make huruf atop. Lamun teu make waw berarti eta mah geus mulai awal deui. Maksudna eta nu ngucap saha? Aya Yahudu wan Nasara wa man za'ama annal malaikata banatullah. Wa qalu lamun waw tap nya ke waw tap ke berarti nyurahkeun. Saha sih anu leuwih zalim dibandingkan jeung jelema anu ngomong bahwa Uzair itu anak Allah. Yesus Kristus itu adalah anakna Allah. Laju malaikat-malaikat itu adalah putri-putrina Allah. Sanu bisa didinya. Kan Yahudi berkata doang cek Allah. Atau lamun qalu eta orang-orang Yahudi, Nasrani, bahkan musyrikun Mekah ngarobong. Ittakhadallahu waladan. Cek eta kaum Yahudi, Nasrani, bahkan kaum musyrikun Mekah, Allah nyieun anak. Tadi teh cek Yahudi berarti nganggap Allah itu boga anak. Zamanna punya keyakinan bahwa Uzair itu adalah anak Allah. Nasrani boga keyakinan Isa itu adalah anak Allah. Musyrikun Mekah punya ideologi bahwa malaikat-malaikat itu adalah putri-putrina Allah. Cek Allah subhanah tanzihan lahu anhu. Subhanah maha suci Allah. Cek urang mah teu Allah mah kitu begitu bersih Allah tina anak. Ballahu ma fis samawati wal ard. Bah justru cek bal dinya. Justru Allah lah pemilik naon bae anu aya di langit jeung di bumi. Milkan kepemilikanna wa khalqan makhlukna wa abidan hamba-hambana eta kabeh boga Allah Subhanahu wa taala. Wal milkiyatu tunampil wiladah. Ari sifat kepemilikan eta mampu nganapikeun kana wiladah. Jadi lamun cek Allah teh aing mah maha bersih kitu-kitu. Justru kabeh naon bae anu di langit jeung di bumi eta boga aing cek Allah. Sedangkan kepemilikan eta nganapikeun kana wiladah. Berarti eta mah ujer atau lain anak Allah, akan tetapi eta mah geus boga Allah, ciptaan Allah. Yesus Kristus lain anak Allah. Nasrani mah eta baru Kristus.
ditiupna ge pankuruh Malaikat Jibril nya Ruhul Kudus disebutna. Eta lain anak Allah akan tetapi ciptaan Allah, kabeh ge boga Allah. Malaikat eta adalah ciptaan Allah. Karena naon bae anu di langit jeung di bumi eta kabeh milik Allah Subhanahu wa taala. Wa abarobima ta Allah Subhanahu wa taala dina firman-Na ibaratna teh make ma isim mausul. Sedengkeun ma tupoksina kana naon? Kana akil ta akil. Kana akil. Seolah-olah sesuatu anu di langit jeung di bumi eta milik Allah. Jualna kana bintang, kana ieu, bae kana matahari, kana batu-batu, kana tetangkalan. Ya. Ari teh mah kana malaikat, kana jin, kana manusia teu jamak hema. Oh eta teh tagliban 5 layak hidup. Karena eta teh dominan cek urang. Tagliban ngelehkeun ngalindih. Tagliban eta cek urang mah ya, definisina taglib isal ahadil lafdhain alal akhar idza kana bainahuma alaqah. Jadi milih salah satu 28. Milih karena salah satu doang. Ayat 28 dia dipilih kurang satu. Nah, dipilih satu karena aya alaqah, aya hubungan di antara keduana. Mulai mana? Indung jeung bapa. Ketika kurang disebutkeun saduana kadang-kadang ditasnihkeun nama abawain. Berarti mufradna abun kan? Abawain berarti bapak dua. Pan di mana indung bapak? Oh berarti indung eta kalindih ya. Berarti bapak eta lebih dominan daripada indung eta tagliban ngaranna. Doang Allah ketika ngomong masyriqain atau bahasa maghribain. Ya. Aya bahasa masyriqain, masyriq dua. Berapa ya masyriq dua? Wetana dua burung. Maksudnya mah masyriq aja maghrib. Ya, jadi ayat 28 masuk di maghrib. Dipilih kurang salah satunya. Kan enggak dipilih salah satunya karena ayat alaqah di antara keduanya. Eta karena isal ahadil lafdhain alal akhar idza kana bainahuma alaqah. Ya. Masrik jeung maghrib tapi ditasnihkeun jadi masriqain. Indung jeung bapak jadi abawain. Untuk umain ya, karena bapak lebih dominan daripada ibu. Masrik lebih dominan daripada maghrib. Nah ieu ge aya bahasa kitu, aya ma. Padahal nama ma eta tupoksina kana anu teu berakal. Padahal nama termasuk di langit jeung di bumi eta lain hanya benda mati bae. Lain hanya teu berakal bae, lain hanya embe jeung lauk doang di bumi eta. Tapi aya jin, aya manusia eta berakal. Di langit lain hanya meteor, lain hanya tata surya, lain hanya galaksi, akan tetapi aya malaikat di ditu. Eta berakal. Nah, maksudna di dinya ya ballahu ma fis samawati wal ard akan justru cek Allah eta sakabeh anu di langit jeung di bumi eta boga kula termasuk malaikat di dalam manusia jin segala panggil make ibaratna make mah buar akil doang meureun eta mah tagliban 5 la yaqilu karena anu berakal eta karena anu ieu anu teu berakal eta lebih dominan karena perkara anu teu berakal teh jajal lobaan jelema ta lobaan anu berakal tadi bumi ya dina planet urang baheulana muka bumi lobaan anu berakal ta lobaan bukan akil urang cicing di hiji pulau atuh jukutna mah moal ka itu nah ju batu-batuna moal ka pasirna moal ka itu ari manusia mah bisa digitu bisa disensus kene sekian pendudukna mantap kaelehkeun jadi berarti anu guer akil eta lebih dominan daripada anu berakal. Urang mah taglib eta kumaha ngalindih. Jadi ngelehkeun. Eta Allah wajar ngaibaratna make mak. Kullul lahu qanitun. Ta sakabehna ka Allah Subhanahu wa taala qanitun. Tunduk patuh teu anu ngabangkang. Kullun lahu qanitun mufrad tasniyah jama' eta qanitun jama' jadi khobar kena kulun lapadna jama' tasniyah mufrad sedikit pernah ngaran khobar mah kudu muthabik ge ieu akur cek urang teh cek ahli nahwu wal khobarus mundur tiba
mutabiqan bil lafzihi mubtada wal khabarus mundur fa'il musnida mutabiqan bil lafzihi. Jadi persyaratan khobar eta hiji kudu kalimah isim, konitun benar kalimah isim. Zurtipain dibaca naropa, konitun naropa, alamat ropa nakwaw, sebab kalimah isim jamak mudzakkar salim. Usnida perlu disandarkan kana mubtadana, benar ya disandarkan kana mubtadana. Anu perlu digarisbawahi ku urang ngelbah dieu. Mutabiqan fil lafzihi lil mubtada, kudu mutabiq kudu atur jeung mubtadana. Lamun mubtada mufrad dia mubtada ke mufrad, lamun tasniyah jama deui, lamun muannas lil mudzakkar deui. Ieu mah konitun jama ari kulun lafadzna mufrad. Nah, ieu ngaranna mura'atan lil makna. Kulun manana naon? Sakabehna, ari kabeh loba tah dua tah hiji loba, maka konitun teu salah karena ngalirik kana makna, karena makna kulun eta loba sakabehna. Kulun lahu konitun, sakabehna eta milik Allah subhanahu wa ta'ala, sakabehna eta tunduk ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kayak ditiuna tegasna makna kabeh kudu ngabangka. Jadi ditepislah ideologi anu dianut ku Yahudi Nasrani bahkan musyrikin Mekah anu nganggap Allah eta boga anak karena kabeh ge boga Allah, sedangkan lamun geus milik Allah berarti lain anak. Ya, masalah kepemilikan eta lamun nisbah ka Allah eta berarti milikna milik hakiki. Ya, kenapa kalau langit bumi bahkan seluruh isina anu berakal maupun teu berakal eta adalah secara hakikat, secara nyata benar-benar milik Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, namun dinisbahkan ke manusia mah eta kepemilikan majazi. Dua orang boga tanah sampai jadi sertifikat segala SHM, surat hak milik. Milikna mereka milik majazi. Lamun ditelusuri deui mah eta tanah boga Allah sebetulnya. Urang pengakuan doang, miliknya milik majazi. Eta saha cenah pamajikan aing. Berarti milik aing teh pamajikan. Sebenarnya boga Allah. Urang pengakuan doang. Tapi lamun ka Allah memang benar-benar nyata boga Allah subhanahu wa ta'ala, karena Allah lah pencipta. Kullun bima yuradu minhu, tasakabehna eta atas iradah Allah subhanahu wa ta'ala, atas kehendak ti Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi mulai sesuatu apapun lamun teu iradah ku Allah, anu mantak aya eta adalah atas dasar kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi eta kabeh boga Allah. Wa fihi taglibul akil, talabah dieu mah tina kullu lahu qanitun eta kan make jamak mudzakkar salim, berarti kan jelema. Ongkoh mah kullun lahu qanitun, kabeh eta adalah patuh tunduk ka Allah subhanahu wa ta'ala. Seolah-olah kan kudu berakal doang. Ari tata surya mah teu patuh ka Allah. Buktina tapi nanya eta matahari nya lamun cek dina sains mah matahari kan cicing. Misalkan bumi anu berputar, eta tetapan berputarna pada orbitna. Sugan kitu main cong ka mana atuh tabrakan ke jeung Mars. Hancur urang kabeh. Tapi terus cek Allah berputar di dinya bae. Atau berputar na porosna, atau anu berpendapat bahwa matahari anu berputar atau pada porosna bae. Sugan kitu ngaco. Isuk-isuk aya di belah mana? Di dinya bae aja. Tunduk patuh ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Engke kiamat menjelang kiamat mah kalau dititah dibitung kana timbulan ti barat. Jauh di barat, cari ke jelema para robat, eta geus ditutup pintu taubat. Naon sebabna geus kagoes menjelang kiamat eta. Mentak mengpenormal keneh matahari, udah orang tobat. Ulah sampaikeun terlambat. Tadi dinya mah wa fi taglibul akil, dina pelebah kullah konitun mah eta ngalindih anu berakal. Karena itu mah keur membicarakan tentang kepemilikannya. Kepemilikan, lamun kepemilikan mah masalah pemaksaan yang milik. Eta biasanya kan anu gueur akil. Maka wajar anu meunang eta adalah gueur akil. Lamun ieu mah masalah kepatuhan, ketundukan. Eta biasanya kan berakal kan? Mentak anu meunang adalah anu berakal. Padahal lama anu teu berakal kabeh tunduk patuh ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukti apa? Ayat keterangan kita yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kabeh benda-benda langit bumi, makhluk-makhluk langit bumi kabeh ge bertasbih ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun urang dibuka hijab bisa ngadenge kana surat anu
eta subhanallah subhanallah. Piraku tanah anu kurang didiukan, anu kurang ditejak unggal poe maca tasbih, anu kurang menejak kita maca tasbih. Mantap kurang kudu ngaragap diri. Umpama urang makhluk anu paling sempurna, tapi piraku eleh tetangga. Ya, jadi maca tasbih kabeh ge. Tatangkalan maca tasbih sampai ke aya ilmuwan penasaran. Piraku cenah tatangkalan segala macam maca tasbih ka Allah. Menang yeun alat lebih canggih daripada pengukur skala liter eta gempa. Pan tina getaran kita bisa kaukurnya sekian skala liter. Mana mangnya deui anu bisa ngedeteksi karena getaran. Disebut lagi suara lagi supersonik, paling canggih, paling lembut nah. Ditempelkeun ka tangkal, eta bisa menghasilkan getaran anu lamun disuarakeun eta getaran bisa timbul suara subhanallah. Masuk Islam itu kitu lagi. Urang mah teu penelitian geus bae lah, cek Allah kitu pasti benar. Moal kudu bohong. Ari batur mah capek heula. Ngayakeun penelitian kan sakali gimana mah bener-bener. Eta ya pan hasil penelitian. Ari urang mah kan cenah-cenah bae. Kadang-kadang teu yakin ngalah. Ya, kurang keyakinan. Eleh ku batur keimanan. Jadi kabeh ge tunduk patuh ke Allah Subhanahu wa taala. Badi'us samawati wal ard. Nah, iya jadi khobar mubtada dibuang. Dua. Allah itu adalah anu nyiptakeun langit jeung bumi. Bahasana badi lain khalqunya, lain khaliqus samawati, tapi badi itu adalah menciptakan sesuatu tanpa aya mustorna heula. Tanpa aya contohna heula. Badi kan sesuatu yang baru. Inovasi baru. Jadi can aya batu ieu mah aya muncul barang baru. Lain imitasi, lain tiruan, akan tetapi ieu mah emang barang baru. Can aya tadi nama. Nah, Allah lah anu nyiptakeun tanpa contoh kana langit jeung bumi. Mujiduhu mah tegas nama Allah eta anu ngawujudkeun, anu ngayakeun kana langit jeung bumi. La ala misalin sabaqo, tanpa aya contoh ti heula. Geus bae tah Allah manggieun. Ari urang mah pan kudu nyontoh heula. Kudu aya buatan batur heula karak ditiru ku urang. Ari Allah mah langsung menciptakan tanpa aya contoh terdahulu. Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa idza qada ay arada. Ketika Allah berirodah, ketika Allah berkehendak, ketika Allah minat amron kana nyiptakeun hiji perkara ay ijadahu. Eta bagi Allah mudah. Fa innama yaqulu, Allah mah tinggal berfirman kieu bae kana eta perkara kun. Maneh kudu aya. Fayakun maka langsung aya. Nah, lain awas salah paham, ulah dianggap setiap Allah ciptakan sesuatu memulai kun, fayakun. Ya, urang sakit jadi wirid supaya bisa sulap. Ya, kun fayakun. Ya, hatena kun aja fayakun. Lain kitu, ieu mah hanya kinayah. Naon kinayah? Hanya kiasan. Tina naon? Tina cepatna Allah ketika membuat sesuatu. Secepat kilat. Ya. Namun Allah yang langsung menciptakan harita itu langsung harita aya. Langit jeung bumi ku Allah ciptakeun fisitati ayam dina 6 fase. Eta mah keur ngadidik ka umat, keur ngadidik ka hamba-hambana bahwa segala sesuatu eta butuh proses. Padahal mah ku Allah gayakeun langit secara sekaligus tak atuh langsung aya. Lain hartana Allah ngomong kun maju payak, ngomong kun payakun begitu. Akan tetapi eta mah hanya kinayah kun payakun mah. Hanya kinayah, hanya kiasan, hanya simbol, hanya lambang tina gerakan Allah anu sakitu cepatna ketika hayang membuat sesuatu. Aya fahu ayakunu tegasna eta perkara teh aya, namun cek Allah aya ya aya. Namun kalau dirodah kudu aya ya aya, yes. Tanpa sulit deui. Wa fi qiraatin dina hiji qiraat mah mesti kena termasuk qiraat sab'ah. Bisa kurang diamal dibaca. Binasbi dibaca nasab. Jadi lain fayakunu tapi fayakuna. Fayakuna. Jadi naon jawaban jadi jawab bil amri tina amar. Pan ayakuna awalna tah jawab jadi fayakuna. Kae nasab teh ku an mudmaro anu simpen setelah pe sababiyah. Jadi fayakuna mangka sababiyah tah ana ya amron gitu.
Jadi Allah malah berkehendak hayang menciptakan sesuatu eta gampang bagi Allah dengan cepatna langsung tercipta. Dengan ibaratana dikinayahana kata kun fayakun saking cepatna gitu semua. Namun orang ngomong bim salabim. Jadi tukang sulap eta bisa namun hayang ngadatangkeun sesuatu eta cepat tek be aya. Tinggal bim salabim padahal tukang sulap tidak ngomong bim salabim. Bim salabim ya henteu ya langsung bae langsung aya kan tanpa ngomong bim salabim deui eta mah urang nu ngabahasna bahwa tukang sulap mah hayang naon bae tinggal bim salabim bae karena mah teu ngomong kitu ja eta mah hanya kinayah kata ganti bahwa tukang sulap mudah gitu nipu mata urang teh teh jadi aya nah, jadi Allah menciptakan sesuatu mudah dengan cepat nah. Wa qala allazina la ya'lamun. Ta ieu ge. Dan tadinya dimulai ayat tadi teh mana? Kullul mana? Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Eta dijadikeun dalil ku ulama ahli akidah jeung ulama ahli tadzkirah dimulai itu teh badi'us samawati wal ard wa idza qada amron. Nah, itu dijadikan dalil bahwa Allah menciptakan langit jeung bumi dengan penuh keajaiban. Badi'us samawati. Aneh keajaiban. Jadi Allah menciptakan langit jeung bumi, tina eta dalil diambil bahwa Allah itu menciptakan langit jeung bumi penuh dengan keajaiban. Dimulai makhluk terbesar bahkan teratas yaitu aras sampai ke makhluk anu paling bawah yaitu si jin bahkan makhluk paling kecil yaitu amuba anu geus belajar ilmu biologi mah pan aya amuba teh makhluk bersel satu eta menang Allah Subhanahu wa taala kabeh dimulai makhluk terbesar sampai makhluk terkecil dimulai makhluk teratas sampai ke terbawah eta adalah menang Allah Subhanahu wa taala. Mana dalilna? Badi'us samawati wal ard. Eta ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alladzina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah sanajan eta Kangjeng Rasul parantos hijrah ka Madinah. Kenapa di Mekah teh situasina geus teu kondusif. Hese Kanjeng Rasul dakwahna dihalang-halangi ku musyrikun Makkah. Akhirnya memutuskan hijrah ke Madinah supaya leluasa berdakwah. Akhirnya tos hijrah, eta tetap ternyata orang-orang musyrikin Makkah ngahujat, ngadebat ke Kanjeng Rasul. Aya anu melalui kurir. Ditahna yang bener itu langsung ngomong berhadapan jeung Kanjeng Rasul. Bising bingung cek urang ongkoh mah ieu surah Al-Baqarah teh lamun tinggal kurang di awal teh madaniyatun kan madaniyatun itu artinya naon? Yes, surah Al-Baqarah itu surah Al-Baqarah berarti bangsa Madinah artinya diturunkan di Madinah. Diturunkeun setelah hijrah. Jadi lain artinya di Madinah bae walaupun di Mekah tapi pas hijrah mah eta berarti Madaniyah. Lamun Makkiyah eta berarti sebelum hijrah turun ayatna. Walaupun ya mungkin ya lamun tos ka Madinah mah eta mah can hijrah Makkiyah kana lamun Madaniyah eta setelah hijrah. Di mana bae tempat turun nama, nu penting tos hijrah eta tos dihukumi Madaniyah. Ongko mah tos hijrah ka Madinah, jam Madaniyah, tapi kunaon musyrikun Makkah anu ngahujat ngadebat ka Kanjeng Rasul dina penyebab turunna ieu ayat. Seolah-olah doang ieu bangsa Makkiyah kene. Sebelum hijrah doangna, teu ieu tos hijrah ka Madinah, cuma tadi teh ngutus kurir ka ditu. Langsung berhadapan jeung Kanjeng Rasul, ngadebat ngahujat ka Kanjeng Rasul. Aya nu melalui metode surat. Ngirim surat mahna ke seseorang disampaikan ke Kanjeng Rasul, dibaca ke Kanjeng ku sahabat disampaikan ke Kanjeng Rasul. Bla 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 bla. Kumaha ieu isi hujatana, isi debatana. Cek orang-orang musyrikun Makkah anu teh nyahoana naon, anu bodoh. Ngomong kieu hese amat nya eta hayang ngabuktikeun kebenaran Rasulullah eta Muhammad. Ya. Mutamah eta Allah datang langsung ke kami, interaksi langsung, bejakeun ku Allah ka kami langsung melalui sasaha deui bahwa ta Muhammad eta utusan kami. Heuh kami percaya lamun kitu mah tah. Poharanya eta zaman baheula. Ngebangkang ka Kanjeng Rasul sampai ngomong kitu lanang tangan. Ini hasil amat cenah ngabuktikeun kebenaran si Muhammad.
Muntah langsung Allah datang ke kami, laju ngomong secara jelas bahwa eta teh utusan aing. Kudu diturut. Oh, kami percaya gitu mah. Atau datangkanlah iya tanda-tanda kebesaran, mujizat-mujizatna ke kami. Anu aneh. Akhirnya bikin menanggulangi iya masalah Allah nurunkan ayat. Cek Allah, wa qala alladziina la ya'lamuna. Orang-orang anu teu nyaho naon. Ngaromong sakit tuh jelema-jelema teu nyaho naon kufar Makkah, tegas sama orang-orang kafir kota Mekah. Panggil disebutna alladziina la ya'lamun. Maksudna mah jelema jahiliyah. Naon jelema jahil, jelema bodoh. Seperti naon bodoh? Seperti hewan. Kal bahaim, balhum adol, bahkan lebih parah daripada hewan. Mentak diibaratna layak lamun. Sebenarnya orang jahiliyah. Orang-orang jahiliyah Mekah, orang-orang anu borodona di kota Mekah eta ngaromong li Nabi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumaha ngomongna kieu laula ayhala. Laula yukallimunallahu bi annaka rasulun. Muntamahnya nya kunaon cek urang malah hala kunaonnya Allah henteu langsung ngomong ka kami bi annaka rasuluh bahwa kumaneh Muhammad adalah utusan Allah. Kunaon teu langsung dibejakeun ka kami. Au tatina ayatun atawa kunaon sih henteu datang ka kami ayatun tanda-tanda kebesaran. Mujizat-mujizat. Mimak tarohnahu. Mima tina perkara anu ku kami diusulkeun. Anu ku kami disarankeun. Anu ku kami diajukeun proposal mah cek urang iktaroh eta pengajuan. Mimak tarohnahu kunaon Allah teu nah kunaon sih teu datang ka kami. Henteu terbukti ka kami tanda-tanda kebesaran Allah. Mimak tarohnahu anu ku kami diajukeun. Ya. Tadi ashabul can ya. Pohonnya keselang heula. Jadi ashabul can itu ya orang-orang kafir Mekah ngadebat ka Kanjeng Rasul bahwa kunaon cenah Allah teu langsung ngomong ka kami atawa coba buktikeun ka kami ari tama kami kumaha Rasul. Coba eta Mekah dilegakeun ulah sempit kieu. Terus gunung Sofa jadikeun emas, gunung Marwah jadikeun perak. Karena kami percaya bahwa kumaha eta Rasul. Nah, mentak cek orang-orang Mekah anu barodok itu laula yukallimunallah kunaon sih Allah teu langsung ngomong ka kami bahwa kumaneh rasul au tatina ayatun atawa kunaon sih teu datang ka kami tanda-tanda kebesaran mimak tarohnahu anu kami disodorkeun anu kami diajukeun bahwa gunung Sofa ya bukit Sofa jadikeun emas Marwah jadikeun perak laju Mekah dilegakeun ulah sempit kieu harita mapan sempit kahalangan ku bukit-bukit. Alasin kika bikin membuktikan kebenaran kumaneh Muhammad. Cek Allah kadzalika qala alladziina min qablihim. Cek Allah Muhammad lah pusing-pusing kadzalika emang kos kitu persis eta. Kadzalika doang kitu ada omongan orang-orang kafir Mekah. Qala alladziina min qablihim. Ternyata orang-orang terdahulu ge sebelum orang-orang kafir Mekah pernah ngomong sa min kupal umamil madiyah tina kafir-kafirna umat terdahulu anu sekala lewat li anbiya'i eta ngomong karena nabi-nabina di zaman Nabi Adam ya umatna ngomong ke Nabi Adam di zaman Nabi Nuh umatna ngomong ke Nabi Nuh ngehujat ngedebat terus seluruh nabi itu misla qaulihim persis seperti omongan kafir Mekah ka kuman kana maneh Muhammad minat ta'anuti tina ta'anut eta cek urang mah ngewu cek Jawa mah ngewu cek urang mah mencari-cari kesalahan nyin ruwet ngeyel cek ta'anut eta ngeyelna kos kitu sama wa tola bil ayati laju nuntut menta kana tanda-tanda kekuasaan Allah nuntut kana mukjizat-mukjizat tasabahat qulubuhum aya kemiripan aya persamaan eta hate-hatena zaman baheula jeung zaman kuari fil kufri dina kupurna wal inadi jeung menentangna tapi hi tasbiyatun di nabi eta aya teh mangrupakeun tasbiyah naon tasbiyah panyomo cek urang doang urang mere duit kanu keur paceklik mere nginum kanu keur haus mere dahar kanu keur lapar kan apa eta nyombok ngaranna
Ya, ngahibur kanu keur galau. Mererangda kanu keur ngaduda. Paneta atuheun mainna. Nah, ieu ayat ge ternyata tasliyah nyombong Allah kana Kangjeng Nabi. Ya. Hartina mah kieu geus Muhammad ulah sedih, ulah galau. Nabi-nabi baheula ge kos kitu. Ku umatna eta. Nah, ieu ge berlaku bagi warasatul anbiya. Pokoknya setiap manusia anu dakwah, anu menyebarkan kebenaran, pasti eta ya rintangan dihujat, didebat orang-orang bodohna. Nah, eta geus ulah dijieun pusing. Ya, di-enjoykeun bae. Naon sebabna? Atuh para nabi bege kitu atau komo urang lain nabi lain rasul. Piraku urang sedih. Mantan geus urang menyampaikan bae geus, tapi lamun aya penghambat atau napi anu hujat kita urang atuh geus ulah. Abg urang ieu adalah dai. Aya nu kana pamajikan daina. Ngajakna, aya nu kana anak-anakna, nu kana tetanggana, aya nu mancanegara ka ditu dakwah. Eta ketika aya rintangan model kitu ulah sedih. Ieu aya tasliyahna ieu pikeun nyomo-nyomo urang, pikeun ngahibur diri urang ketika urang teh aya hambatan. Karena nabi-nabi terdahulu ge cek Allah sarua kos kitu. Aya hujatan bae, aya debatan bae. Mau berjalan mulus. Ya. Qad bayyanal ayati liqaumin yuqinun. Cek Allah sungguh aing geus ngajelaskeun kana tanda-tanda kebesaran liqaumin yuqinun kana kaum anu ngayakinkeun. Yang lamuna annaha ayatun anu nyahueun bahwa eta teh adalah mangrupakeun tanda-tanda kebesaran Allah. Payuminuna pan araliman eta. Cek urang mangga sulah digubris jelema anu ngadebat, ngahujat mantepkeun. Antepkeun bae. Karena kula ge cek Allah geus ngajelaskeun kana ayat-ayat kana tanda-tanda kekuasaan teh, kana mukjizat-mukjizat. Akhirna pan anu iman mah atuh iman. Baktiru ayatin ma'aha ta'anutun. Mangka ngajukeun atawa nyarankeun tanda-tanda kebesaran ma'aha beserta geus aya ka tanda-tanda kebesaran anu Allah dihadirkeun. Ta'anutun eta mah ngaranna ngeyel. Buku Allah geus ngabuktikeun ketika bulan dibelah ku Kangjeng Nabi jadi belah dua, orma nyamperkeun baca 2 kalimat syahadah, cai mancer tina jemari-jemarina atuh kurang kumaha geus pabalatak ayat-ayat Allah, baik anu tersurat maupun anu tersirat. Tapi kok kunaon nuntut keneh bae, ta'anut keneh bae, nyarankeun keneh bae, eta mah ngaranna ta'anutun, eta mah ngaranna ngeyel cek Allah. Inna arsalnaka bil haq saknyana ulah ragu, yakin 100% kula mah ngutus kana kumaneh Muhammad bil haqi dengan kebenaran, bil huda tegas nama pituduh, yakni agama Islam atau Al-Qur'an. Karena dalam Al-Qur'an adalah huda linnas, petunjuk bagi manusia. Jadi kula yang ngutuskan kumaneh dengan membawa kebenaran yaitu Islam dan Al-Qur'an. Tugasna ngadua garis besar nah hiji basyiron ngabubungah. Kasaha man ajaba ilaihi bil jannah. Kajalma anu nyubadanan, kajalma anu ngarespon kana pangajakna Kangjeng Rasul, ngajak kana kebenaran teh. Di hubunganna kunaon? Bil jannati, di bubungah ku surga. Tugas kaduana kumaneh mah kieu bae geus wanadiron. Nyingsieunan ngancam. Kasaha man lam yujib ilaihi kajalma anu teu daek ngarespon, teu daek nyubadanan kana kebenaran tersebut anu disampaikeun ku maneh. Disiksa kunaon? Binari ku neraka. Jadi itu dua tugas Kangjeng Nabi eta. Hiji ngabungah dengan surga. Pokokna mah sanu beriman, sanu daek salat, pokokna mah surga bagianna. Sanu daek salat, sanu kafir eta adalah neraka bagian itu dua. Wala tus'alu an ashabil jahim. Omatnya maneh Muhammad ya wala tus'alu. Ya, wala tus'alu an ashabil jahim. Cek urang mah wala tus'alu dimajulkeun kayak dua kiroahnya, anu wala tas'al. Lamun wala tus'alu ke nyurahkeun apa? Wala tus'alu an ashabil jahim. Maneh Muhammad moal dipeta pertanggungjawaban ku Allah tentang orang-orang anu jadi penghuni neraka jahim. Moal. Jadi tugas kami geus nyampaikeun bae. Adapun aya nu ngadebat anu ngahujat geus digubris. Naon sababna atuh permintaan lagi atuh geus loba babalatak eta mah ta'anutun doang ngeyel. Jaman mah tugasna dua doang hiji basyiron, kadua wanadiron. Adapun masalah daek iman jeung teu terserah maranehan eta mah lain urusan ku maneh. Maneh mah hanya menyampaikan.
akan tetapi anu mere hidayah mah Allah Subhanahu wa taala. Ya, urang bisa dakwah ka pamajikan. Ya. Neng. Cek keterangan ge awas nya ulah sok buka muka aurat kudu bedek make jilbab lamun kaluar. Halah karak ngaji saminggu ge. Kitu pamajikan mah. Balagu sok ustaz. Eta ulah sedih urang galau. Ya, urang mah kadang-kadang heula aing salah sampai dieu bae. Moal dakwah deui hese ngajak lagi ngabangkang ngalawan geus ulah sedih urang mah hanya menyampaikan doang hiji basyiron dua nadhiron hiji ngabubungan lamun daek make jilbab menang pahala naik surga balasanna lamun teu daek make jilbab atuh neng anu kana makan kana ngerebek digantung pake buku neng sorangan keneh adapun maina menang hidayah jeung tenang lain urusan urang eta mah urusan Allah Subhanahu wa taala lamun urang keukeuh supaya maina menang hidayah maksa-maksa berarti urang ngarebut tugas Allah ngarebut pagawean Allah atuh moal remah eta pagawean Allah urang mah hanya kitu doang urang anu dakwah ka ditu misalkan ulah ala sakieu aing perangsa mah ceramah di diri ditu dideleukeun poe masyarakat da kitu-kitu keneh bae lah aing geus tangeuh eta karana putus asa berarti urang eta ambisi supaya batur eta menang hidayah ulah ambisi kadinya urang mah hanya menyampaikan kebenaran. Eta tugas urang mah Allah kita nyampaikan kebenaran. Dua carana hiji basyiron, kadua nadhiron. Adapun selanjutnya terserah Anda eta mah. Urang ulah pusing-pusing. Jauh mati tiba lagi kitu cek Allah. Kadzalika qala alladziina min qablihim. Persis doang kitu lah cenah. Dua umat nu kuari lah ya. Baheula lagi ku sekali itulah. Jadi wala tusalu an ashabil jahim tenang Muhammad. Kumaneh moal kudu ditanya moal dipenta pertanggungjawaban tentang orang-orang anu jadi penghuni neraka jahim. Pan ge neraka disebut jahim, jahim eta cek urang mah intirob. Lan intirob goyang. Jadi udah dianggap neraka eta doang sate ayam bakar. Nya doang sate ayam teh ge. Seuneunak kitu be nya. Itu ternyata goyang, laksana seperti mau jilbah nih. Seperti ombak lautan. Goyang, dah sama panas. Sudah lagi hidung gabina-bina. Nges teh layan. Lantaran sini eta pan mimiti beureum. Tingkat kedua panasna jadi birunya. Tos biru jadi putih. Tos putih jadi hidung eta. Eta neraka dilipat gandakeun kapanasan. Anu beureum bae pan urang geus beto nya geus kitu. Kudu beureum bae ge. Ulah kana rokok lah beureum. Jos bae kana urang kan atuh mah bolopok. Ditingkatkeun deui panasna jadi biru kan warnana. Mata kompor anu seunna biru rada mahal sebabna nyeduh mih bae urang cepet panas lain deui. Tambah deui tina biru jadi putih sok dimiliki ku tukang kelas. Jajal bus 3 kuat rajit kumaha. Komoting jubur urang. Ya. Eta sakitu karak putih ditingkatkeun deui ku Allah. Si panasna teh jadi hidung kelam. Poek bari eta ngobak. Mata disebutna jahim. Intirob, jadi robah-robah laksana seperti ombak lautan, moyak-moyak. Mantak beak orang ini tuh dikocok. Orang yang belum sesuatu memberi diaduk-aduk mah ajur kan ya. Mantak ulah digagabahkeun eta neraka. Jadi jahim eta anari maksudna neraka. Ail kufari saha eta? Anu penghuni neraka teh ashabil jahim teh al kufar, tegas nama orang-orang kafir. Maksudnya mau dipertanyakan kumaha eta kan Rasul, mau dipenta pertanggungjawaban kumaha ku Allah. Jadi mau kieu malahum lam yu'minu. Muhammad, kumaha kitu eta? Di neraka pot pinuh kitu. Ari mana di dunia gawe naon bae moal kitu moal. Jadi malahum lam yu'minu. Kunaon cek Allah teh kana Muhammad, kunaon jeung eta? Penghuni neraka teu daek anariman. Kumaha tadina? Disalahkeun Rasul mau dipaido. Diutus Allah aja. Jadi Allah mau maido ka Kanjeng Rasul. Nah sebabna atuh geus kumaneh baca Allah. Inna ma'alikal balag. Kumaneh mah diwajibkeun saleh ka maneh. Al balagu hanya menyampaikan. Sampaikan baik. Kulil haqq walau kana murad. Allah kan kumaneh kebenaran walaupun itu pahit. Kitu doang geus. Basyiran wa nadhiran. Bubungah ku surga. Terek bungah bae ku surga. Geus kumaneh bae eta mah. Sing sirang ku neraka trek sia tah marek dikojayan poe neraka. Antepkeun bae eta mah. Eta mah urusan manehna. Jadi urang mah ulah pusing kudu kituna.
Jadi ulah pusing batur eta menang hidayah jeung henteu ulah pusing iman jeung henteu geus bae sampaikeun. Mentak urang ge lamun boga keterangan naon bae nya tentang hukum atuh geus sampaikeun bae. Adapun batur ngadenge henteu urusan manehna eta mah. Karena anu ngurus hidayah mah adalah Allah Subhanahu wa taala. Urang mah ditugaskeun yang nyampaikeun doang. Jadi eta mah hidayah urusan Allah. Sanajan eta jelema ku urang dipagahan 1000 kata-kata ka manehna. Tapi ku Allah ditutup pintu hidayahna moal morbah. Pusing-pusing urangna atuh geus disampaikeun ke urangan, urangna ulah ambisi supaya manehna teh hidayah. Karena orangna pundung, sok pundung. Ayo daku percuma, ayo cenah ngomong bae percuma, cenah ngayakeun pengajian bae tapi perubahan. Eta mah pundung ngaranna. Lamun pundung sok diteleg lauk kan. Udah Nabi Yunus alaihi salam. Mereka pakai setan ya. Tapi sebaliknya, lamun eta jelema ku Allah rek dibukakeun pintu hidayahna, walaupun sepatah kata dilontarkan ka manehna atuh langsung direspon. Langsung kumaha diijabahan, dilaksanakeun kumaha. Mentak masalah hidayah mah eta mah hak prerogatif Allah, hak mendasar bagi Allah Subhanahu wa taala. Urang mah hanya menyampaikan, henteu ngurus-ngurus hidayah. Wa fi qiraatin dina hiji qiraat mah bil jazmin dibacana teh jazm. Jadi dibacana lain latis al. Berarti bacana wala tasal. Jadi lamun hendak di dia dijajemkeun eta dimaklumkeun, ulah dimajhulkeun. Jadi wala tasal. Jadi naon? Nahyan. Jadi larangan, artinya nyegah. Jadi pil nahi. Latas al. Nah, jadi kieu kayak nyuruhkeun dalam latas al. Jadi ending nama sarua non endingna harti nama geus ulah diambil pusing. Ya. Dan ulah dipersoalkeun cek urang mah. Ngan lamun walatus al anu mempersoalkeun Allah, lamun walatas al anu mempersoalkeun Nabi Muhammad. Jadi kia lamun tadi mah kan ingetnya walatus al an ashabil jahim. Muhammad tenang. Ulah khawatir. Maneh moal dipentang pertanggungjawaban tentang orang-orang anu jadi penghuni neraka jahim kudu teu iman cek Allah teh. Moal kitu moal dipaido. Tenang bae. Maneh mah geus tugasna nyampekeun, adapun itu ngarespon jeung henteu eta mah urusan ku maneh. Jadi Allah aing moal kudu mempersoalkeun tentang eta lah. Tentang orang-orang anu asup neraka jahim kudu teu iman moal kitu moal. Karena masalah iman jeung henteu mah eta mah urusan kula cek Allah. Lamun kieu wala tasal an ashabil jahim. Muhammad maneh mah geus tugasna nyampekeun doang ka umat bahwa ieu benar ieu goreng. Lamun maneh goreng bae bere ancaman sugat sieun bahwa bakal dikanarakakeun. Lamun teu daek bae kana kebaikan coba bibita bahwa bakal menang surga. Adapun maneh kabita jeung henteu geus urusan kumaha maneh nyampekeun bae. Engke wala tasal an ashabil jahim. Maneh ulah sok tanya ke tentang penghuni neraka jahim. Ulah dikeu ka Allah. Wahai Allah, ya Allah, eta penghuni neraka anu tulup ka kula, kumaha kuari keadaan itu ulah. Ya santepkeun bae. Lantaran mana geus mempertanggungjawabkeun kan amal, keur digeblek Allah Subhanahu wa taala itu. Geus santepkeun bae. Jadi intina mah kabeh sarua, hendak walatus alu, hendak walatas al, intina mah geus anu teu iman eta geus ulah diurus-urus deui antepkeun bae. Moal dipersoalkeun baik ku Allah maupun ku Nabi Muhammad antepkeun bae geus. Walang tardo angkal yahudu wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbi bil Mustafa lima qasidana wal fil lana ma ya wasi'an la ya salli wa sallim Yeah.
wal habibul ladzi turja syafa'atu kulli amrin min al-awwalin muqtadin ya rabbi Mustafa kalim maqasidana wa ilana